jatuh kerami rek pindah girang pindah tampian jauh jeung mama jauh jeung apa kasep adik gelis resa anak mama berat kecil berat narik ditinggalkan ku hidup anak hidup ku hidup teh puputan kemang kanaton campak habis ligar di taman ayeuna geus dipetik geus ditarik geus diarahkeun supaya geus lambung bertemu bari nyongcung kur bisa nyampurnakeun ku doa keur hidup doa mama abdi adi ampun teu sabudaya kerebutan kerabatan abdi perkasa irama dulu nyawa mama ngurusan diri abdi mama doakeun adi hoyong bahagia rumah tangga kalian abdi ukur tiasa ngadoakeun Robik Firly liwali abdi ayeuna geus kaduh bojo ninggalesa tampi anjeunna janten mantu mama bekelan ku doa kali restuna mama